Seperti biasa pemirsa, bumbu yang tadi dihaluskan dulu. Meceleng. Assalamualaikum pemirsa, jumpa lagi di dapur Ceu Ikoh. Kali ini Ceu Ikoh akan membuat kucai kuah santan. Siap pemirsa? Sok Ceu, bahan-bahanna naon wae? Tah ieu aya bawang kucai. Apa teu pemirsa, tah kos kieu bawang kucainya. Sok tiasa ditumis tiasa, dilalap tiasa tah. Ieu aya udang. Aya bumbu nama ieu cengek, cengek jeletot, bawang merah, bawang putih, kemiri, sereh, daun salam, jahe, sareng ieu cabe beureum, teras santan, teras ieu kanggo bumbu ieu nama aya gula beureum, aya uyah, aya penyedap, ketumbar bubuk sareng kunyit bubuk. Seperti biasa pemirsa, bumbu yang tadi dihaluskan dulu. Meceleng. Nah pemirsa, bumbu nu tadi tos dihaluskeun ditumis heula. Sareng jahe nu kenging ngageprek, sareng sereh nu kenging ngageprek nya. Bersihkeun. Pemirsa, ieu teh nya anu tadi teh udang teh tos di naon teh tos nganggo jeruk heula diperesan gitu arah teu hanyir. Ayeuna urang bereskeun sareng bumbuna. Ieu kunyit bubuk sareng ketumbar bubuk sareng penyedapna tiasa langsung wae. Mungkin gula nama pandeuri. Nah pemirsa, ayeuna santanna nya urang asupkeun. Tah, kieu. Tah pemirsa, kucai anu tos dibersihan sapertos kieu nya. Tah, akarna dipiceun tong jeung akarna nya. Akarna mah teu raos teh. Ok gulana lebetkeun. Tah pemirsa, ieu jerukna nya tiasa dianggo deui ge. Pami nu sedeng meh meh wangi kitu tah, aya aromaan. Tah ieu tos ngagolak nya, ayeuna urang lebetkeun ieu na kucaina. Ceu geuning jeung daunna da batur mah biasana tah nu kos bawangna hungkul. Ada ece mah ku sabab beuki dangdaunan daun naon we ku ece mah di pasar. Tah pemirsa, ieu teh henteu lami da ngasakan kucai mah ya. Paling ge 5 menit. 5 menit ge mateng. Oke, urang raosan heula nya pemirsa, kurang naonna kitu. Ah nong, kurang uyah. Uyahan deui atuh Ceu. Heeh, kurang uyahan deui ngerakeun ieu mah masakna. Pemirsa, sayurnya tos mateng, sayur kucai kuah santan. Sok cobian ah. Ceu, meuni gaya jiga chef. Nya atuh. Hayang ieu nah. Ikoh parah pisan. Parah kuin cenah pemirsa. Mah pinteran nyobaan teh kurangna nya jeung ieuna tuh nong jeung kucai. Pelit si nong mah. Lada Ceu. Ke heula sakedeung. Tah Ceu, ieu embung lada. Jeung ieu nya. Ah, ah, bung, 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 bung. Lada. Mantap. Mantap.